Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan bagi likulli mu'minin labibin Allah yakfala bihada syahri bal yata'ahaba fihi listiqbali syahri Ramadan bitatahuri minaz zunubi wa taubati amma fata wa salafa bima madha minal ayyam fayatadarra'a ilallahi ta'ala fi syahri Sya'ban wa yatawassala ilallahi bi sahibi syahri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatta yusliha fasada qalbihi wa yudawiya marada sirrihi. Payan bagi mangka sakedahna sapantesna sakuduna likulli mu'minin kasakur jalma iman labibin anu kawan akal anu sampurna, anu cerdas, anu soleh, anu bager alayak pala ulah bade lali pihada syahri yen ieu teh sasih agung anu jenengan sasih Saban eta ruwahnya bal yatahaba fihi listiqbali syahri Ramadan. Awas sakedap deui urang bade mayunan sasih anu agung sasih Ramadan. Kedah kumaha ina urang dina sasih rebah bitatahuri minaz dzunub. Awas seureurkeun urang sadayana tobat, seureurkeun istighfar wa taubati amma fata, terutami seur kalalawaraan anu dina dinten-dinten nu atos non margina sing sieun. Awas dina Islam teh aya nu disebutkeun uqubatul hijab kade cepeng non uqubatul hijab teh ibu upami urang atos langgeng atos mayeng tiasa tahajud upamina atos mayeng atos langgeng tiasa duha upamina atos mayeng atos langgeng tiasa dikir dugi ka 300 400 500 upamina. Nah atuh dina hiji waktu sama urang teh henteu tiasa tahajud bet kasiangan tah kitu. Nah atuh hiji waktu sama urang teh bet teu tiasa duha bet aya karepotan nu teu tiasa dikantunkeun kitu. Nah orang teh biasana sok dikir keng 300 400 500 teh mah 135 ge seuseut. Awas itu teh aya dosa dina poe kamari. Titip amas itu jenah uqubatul hijab. Jadi uqubatul hijab teh dosa kamari ngahalangan ibadah nu ayeuna. Nah iya. Ieu teh langkah nu terang. Langkah nu terang. Margi ibu urang tiasa ibadah teh Allah muka pintu gerbang dumeheus ka mantena. Mun urang teu tiasa ibadah berarti pintu gerbang ditutup. Nah habat ditutup urang gaduh dosa kade kitu. Jadi urang teh eta lamun tiasa ibadah teh nugraha urang teh teh kenging panyaur Allah urang teh dituyun urang teh ku malaikat ieu teh urang tiasa ngaos ka dieu teh ieu teh dituyun urang teh ku malaikat teh diaping urang teh dibimbing. Nah urang di hiji waktu teh tiasa ngaos ku malaikatna teh dituyun ku malaikatna urang diantep bahkan ku malaikatna mungkin dihalangan naon margi dina diri urang aya kotor aya dosa anu teu layak ngadeuheus ka Allah gitu. Hati-hati sakinten urang hadas lahir batal abdas tiasa ku cai, hadas junub tiasa ku adus, hadas haid tiasa ku adus. Tapi hadas batin
hadas hate. Aya sifat bedegong, aya sifat wangkelang, aya sifat benuh ka Allah pada menang cocobi. Awas, itu ditutup pintu ku Allah. Jenenganna tordu. Non tordu teh diusir. Tong ka dieu sia, gitu. Jadi mun urang teu tiasa ibadah, urang teh diusir ku Allah. Tong senasup teh jelema eta. Tong seneng ngadeheus ka kami, aing cua. Gitu. Tan mah urang sabaros engke Ramadan tiasa ibadah. Gampil saum, gampil tarawih, gampil tadarus. Ulah seueur gogoda. Ayeuna ruwah bebersihna. Gitu. Ulah justru sasih ruwah lalawora. Teu ieu awas. Bahkan nun tiasa mah disebutkan di dieu wa taubata amma pata wa salapa. Kada bisi urang gaduh kana sametan. Ya, mun pamaget meureunnan ku teu damang, istri mah seueur pisan pamanganana. Kade awas. Lamun urang gaduh sametan 5 dinten. Tanggal 25 rebah urang geus haram tuang. Mari geus wajib geus ngepas. Lamun tanggal 25 berarti 5 poe deui. Lamun urang masih kena sasalhakan tanggal 25 itu geus haram tuangna. Sami we urang jeung punten-punten dahar daging babi. Lamun urang gaduh kodoaneun 5 dinten deui. Lamun urang gaduh kodoaneun 3 dinten deui ti kaping 27. Geus haram barang tuang urang. Margi engke lamun meuntas kana sasih Ramadan ieu engke sawal itu urang didenda. Mun gaduh kodoaneun 5 dinten, kodoana 5 dinten tamah pidyah 5 liter. Gitu damongan dipuntaskeun teh. Urang awas mangga urang sasarengan lieu aya sajumaah deui payunnya. Tuh sok tingkatkeun urang sadaya dikirna seueuran. Istighfarna seueuran urang. Mun aya rezekina sedekahna seueuran. Gitu. Rojabun faqad madha wa zahaba fala yauda. Fala yaudu wa ramadanu wa muntadharun. La tadri hal ta'isu ila idroki amla. Wa sabanu wa wasitatun. Rajab geus kalangkung, geus mamisawih deui. Ramadan ngan ukur susuganan mamanawianan. Buat teuing urang madugi ka Ramadan. Ya yusama teu panca kaki. Hal ta'isu ila idrokihi amla na urang dugi ka Ramadan. Entong ujub. La yusama lain diatur ku urang. Wa sya'banu wa basitatun ayeuna bulan ruwah. Sok dianggo batu loncatan. Jeung dianggo cukang lantaran. Tuh. Wala yusawwifu wa yuakhiru zalika ila godan. Ulah sok engke-engkean. Halakal musawwifun cilaka jalma sok engke diahkeun abi mah engke jumaah engke. Akeun engke abi bulan engke. Itu saur Rasul bakal cilaka. Naon margina cilaka? Hiji urang teh cantang tos dugi ka engke. Bade ngaos mi engke mi majumah engke. Mun teu dugi ka jumaah engke. Lain teu dijamin usama. Nu kadua dugi ka jumaah engke, ayeuna hoream aya jumaah engke moal hoream gitu. Da anger mun digugu mah. Moal aya tungtungna. Wa nafsu katifli. Nafsu mah kaos orok. Eureun nyusu teh kudu dipapahitan. Kudu dipaksa. Kita mah laguan ridona aya apa nabi ka pemuda nyusu wae. Aya lain bohong. Jadi eureunna budak nyusu kudu dipaksa. Gitu. Hulu susu kudu make jadam. Ngalah ai digegel jadi pahit, tuluy ceurik, keun bae lah, ceurik mah repehna. Tuh, nya kitu di nafsu, lamun digugu ada moal eucereug. Ayeuna hoream, isukan hoream, pageto hoream.
Ngere malah ya tungtung. Jadi sifatna kedah mujahadah. Non mujahadah teh kedah dederegeng. Itu. Ibu benten nabi jeung wali. Benten. Gitu. Ari nabi mengagulusur ibu nabi mah. Henteu aya kesesahan ibadah teh. Mali setanna parantos Islam nabi mah. Kagungan nabi ge setan kori. Tapi justru setan Kangjeng Nabi mah ngajurungkeun. Ngagugahkeun tahajud, ngajurungkeun ka masjid. Para wali mah teu ibu sami jeung urang setanna setan kafir. Jadi wali dederegeng wali oge sami ngan ari wali lulus urang elek. Bedana saeutik. Gitu. Wali dederegeng urang mah dodorogong ge teu. Gitu. Bahkan diantep urang mah. Nafsu teh digugu. Tuh. Diabur. Abot diabur margi inna nafsal amaratum bisu. Nafsu mah kana kagorengan wae. Gara anehna ibu. Kana bioskop, kana naik klub. Itu mayar. Mayar. Tapi pinu. Kan ka masjid mah teu mayar, tapi corencang. Duit ka kitu atuh. Pan urang aya koropak oge pan duit ka. Lila milih lagi. Lah hayang anu hejo teh. Bisi bijil anu beureum. Lila milihna teh. Anu geus lecek teh anu geus nganyang ka mamana. Geus ka tukang tarasi, ka tukang cabe, ka tukang cengeng, ka tukang bawang. Gitu. Tapi nah kana bioskop mah teu lebar. Aneh. Gitu. Sok ayeuna geuseur tempat amengan. Itu tempat piknik, mayar itu. Awis mayar oge. Kana karsis mayar deui, engke nyaring kana parahu mayar deui. Engke kana korsel mayar deui. Ada teu naon. Tuh. Nah, ka masjid ge teu mayar. Mani teu kajungjungkeun eta kaget ari gacong geura mawa 70 kilo ka bawah. Nah, lah senal mah teu ka bawah. Berat senal mah ka masjid teu nepi. Ngosot. Kitu. Diasupkeun hese dilan hese tapi di tengah jalan ngacem. Senal teh. Aduh, da ditempelan setan teh atuh da. Itu. Numi kadah ngau bismillah ngalah setan nyingkah. Baik bede ngau senal teh ngau bismillah. Gitu. Aneh geura. Ai bade ka ulman urang teh darek tepanggeng jalmi. Aduh. Ditatap diusap acuk teh. Terus damis di temok 3 senti. Terus lamai digaling geman. Ngawali tem setrip sana kawas maung menang. Terus soca make air sedo nepi ka ngicep oge burot. Itu. Teu cukup ku di bumi ibu ngaliwat ka Imah Batur sisi jalan aya kaca-ngaca deui di Imah Batur. Aduh, padahal boga imana seuri di jero. Kan ari bade letepan namukeunna geus bau hapuk teh bau hokok bau tanok bau samara 12 aduh masalah dikebutkeun teh nepi ka bersin jelema dikelapkeun teh ka balong ngaroleab jaer oge nah ai ka Gusti Allah nu parinana make mukeuna bau gitu ango teh acuk teh tuh tatap lohor rangkepan teh ku acuk nu ieu asar ku acuk nu ieu magrib ku acuk nu gentos-gentos kitu ngarang engke di akhirat henteu ngahujan henteu nu nyukrorek ka urang papai bumi papai kamar nu ieu kanggo duha nu ieu kanggo tahajud kamar nu ieu kanggo dikir kitu kursi nu ieu kanggo maca Quran papai
yauma idin tuhaditsu akhbaroha. Tuh margi engke ieu nu disalekan ku urang bakal arunyukan ka Allah. Kasur bakal unyukan, spray bakal unyukan, karpet bakal unyukan, kursi bakal unyukan. Lalu ora teuing dipake naon urang di dinya. Urang nuju calik dinya migawe naon bakal ngawartoskeun. Dina kasur eta urang migawe naon bakal ngawartoskeun. Murag cenah ibu atuh daging damis da isin atuh. Nu ku urang di dunya dibuni-buni eta dibeja-beja. Isin orang teh aduh masyaallah. Teu mampeung sasiroah hayu. Urang ayeuna urang tingkatkeun dikirna seueuran. Ngaosna getolan. Anu dangdangrat keneh duha sok. Duha teh insyaallah bakal digambil ke rezeki ibu. Jalma anu getol duha teh insyaallah. Kan doana ge Allahumma in kana rezeki pisamai. Gusti upami rezeki abdi di langit keneh paanjilhu ngalungsurkeun. Wa in kana fil ardi lamun rezeki abdi di jero taneuh paanjilhu engal gara barojolkeun. Tuh. Aya doa barojol sagala geuning eta. Itu. Wa in kana musiron pami rezeki abdi sulit keneh hese keneh payasiru sing gampil. Wa in kana baidan pami rezeki abdi tebih keneh tuh pakoribhu caketkeun. Tuh keur urang sanes ka Allah. Pan urang nu peryogian ge da Allah teu peryogian ku urang. Gitu. Sok ayeuna ngaos. Apaan eta teh ibu di etang lengkah ku malaikat teh. Nu da eta mah tos kana ojek nya anggeure malaikat mah ku lengkah. Teu ku gilining. Gitu sabaraha kilo tah di saling ka dieu teh sabaraha kilo ti Sukajaya ka dieu teh sabaraha kilo ti Saar ka dieu teh 3 kilo ibu eta teh apan salengkah teh 30 senti pinten berarti sa meter teh 3 lengkah mun 3 kilo berarti 8.000 lengkah PP 18.000 lengkah dicatat ku malaikat. Tuh 18.000 derajat ditaikeun. 18.000 dosa dipupus. Aduh, bagja ibu. Bagja. Tuh. Malaikat nepi ka ngabeberkeun jangjangna tuh. Dina tanah. Cenah didampalkeun bade ngaos. Teu ningali roromeheunana malaikat geugeut we. Keuneh roromeheun ge getol ngaos mah. Kajenting limit eta ngaos mah cuaeun malaikat teh. Cua cokor tar ka masjid cek malaikat teh ku aing dibere reumatik sia mau ya oge murkan kumaha tuh da eta teh janten panyabat ka urang teh kalakuan urang atuh kitu pami urang seueur ngomong teu sae nyeri waos kitu nyeri naleg eta keneh kitu teras barusuh eta teh tina kasauran urang soca teu ngalatingali we kana barang batur bari jebeng belek kitu cepil dong kupang-kuping wae kana ngupat bonge ngahaja teh Allah teh nyaah sugan ai waosna nyeri mah sugan tong ngomongkeun batur wae sugan ai matana belek man tong hayah we tunggal tingali kanu teu sae sugan ai cepilna bonge mah sugan tong ngadengekeun kan deuleuh Allah eta teh sanesna mah pangrem kitu dabungan eta sampean sok kayayad koyod ka mana wae geuning teh kitu dablang debleng teh mari ku Allah teh pasan nyeri dengkul kitu ingkud-ingkudan sugan pirah we ingkud-ingkudan mah rek ini-initan wae ada deui Allah eta teh sanesna mah. Mohon ayo we init-initan. Kitu bari di jalan geura ninggalian hal-hal anu teu sae. Itu katuangan ibu
mata jadi panyawat geus sepuh mah kaleuleuk Allah tong dahar wae maneh teh tereh muli tereh balik tong urus dahareun wae kitu nabi aya mah nuang naon janten panyawat kitu nuang lada saeutik murucut ayeuna mah kitu nuang anu tuas saeutik majen kaleuleuk Allah tong hayo barang tuang ayeuna budak geus di anom tuang mah geus 60 tahun barang dahar we piraku gara salat ayeuna mah ceuk Allah teh kitu gara ngaji ayeuna gitu tuangan ge ibu ngahaja ku Allah teh didamel buruk ngahaja mari lamun tuangan teu didamel busuk teu didamel buruk da diteuneun 7 tahun atuh itu ini ku Allah bisa dinten geus diburukeun kapaksa pan urang teh jeung tibatan lebar dibikeun ka tatangga tuh pan jadi kapaksa tung tuh pan kuduna mah ridho kitu ngahaja teh mah tuangeun teh anu awet lamun anu awet sapertos mie instan sapertos bangsa minuman-minuman kan orang pengen ngadamel teh ibu anjing oge geus bari sawengi ge nah air teh kotak mantep eta teh nganggo obat murukan kumaha awetna teh kitu sing hati-hati lain ulah urang ngaleueut teh kotak ngaleueut teh botol ngaleueut pantas lain ulah ngantong ayoh wae kitu matak leksa kala sadaya urang bahkan nu bangor mah ibu pabrikna eta teh formalin nu dianggona teh non formalin teh pengawet jenazah di rumah sakit lamun aya jenazah anu teu acan dicanak ku keluargana ataupun jenazah anu perlu diotopsi ku polisi pan eta teh diobatan ku formalin ngarah beleger wae teu bau teh dipake kana tuangan gara coba eta lamun aya tahu nu peungkeur-peungkeur kawa susu parawan itu make formalin marga nu teu pake formalin mah kawa susu nini-nini kan tahu teh peot sanes nini-nini nu di dieu ulah bendu yang nini-nini itu di ditu itu merukan kumaha aduh tan baik ku Gusti Allah dibatasi kakiatan badan orang dina nampi tuangeun dibatasi dawuh Allah kulu wasrabu wala tusrifu pek tuang pek leueut tapi ulah kaleulewihi innallaha la yuhibbul musrifin mari Allah teu geugeut ka jalma nu sagara kaleulewihi lain tuangna leupat mah itu wae nah itu barang dahar wae tah eta jadi lu kudu dipeuceun teh wae barang tuang mah mangga mugi-mugi urang simpanyeun Ustaz dugi ka sasi Ramadan kantun saminggu langkung Al-Fatihah.